Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sumping dina pangajaran Basa Sunda SMA Negeri Hiji Ciparai. Sarta acan kana materi Bapak bade ngawilujengkeun ka siswa kelas 10 anu parantos katampi di SMAN Hiji Ciparai. Eh Wilujeng sumping, wilujeng patepang dina pembelajaran sataun ieu. Simkuring bakal diajar sareng Bapa dina basa Sundana. Anu ngawitan sarta acan kana materi Bapa bade ngawanohkeun heula. Kamari kantos ku Bapa dipasihan pancen kanggo wawanohan tah sakantanan ku Bapa urang bahas. Kumasih ngadamel biodata atanapi nya data diri anu dina bahasa Sunda tuh. Tah ku Bapa urang contohan sapertos kieu. Nah iya wawanohan Bapak. Bapak kamari terus dipancenkeun hidup kanggo ngadamel biodata salengkap mungkin lah nya. Terus dina biodata teh diimbuhan ku foto. Tah cara dina biodata dina basa Sunda teh sapertos kieu. Nah ngawitan ti wasta salasna wasta teh seueur nya aya nami aya ngaran jeung sajabanangan kanggo ngawanohkeun diri anu pas nyaeta wasta. Ieu wasta Bapak tadi Abdillah SPD NIPna. Tah anu kadua dina wasta hidup bisa diimbuhan ku kelas nya kanggo hidup mah kelas heula tras sakola nya. Tah anu saterasna nyaeta padumukan. Padumukan teh naon Pak? Padumukan teh dina basa Sunda mah dina basa Indonesia mah alamat. Tah ieu alamat Bapak nya. Jalan Pasirangin RT 4 RW 4 Desa Talun Kecamatan Ibun Kabupaten Bandung. Terus atasna naon? Tempat Ping Gumelar. Tempat Ping Gumelar kantos hidup terang lah pannya tempat tanggal lahir. Tanggal teh Ping Gumelar teh lahir Bandung 16 Februari 83. Kalanganan naon sih? Kalanganan teh dina bahasa Indonesia mah hobi nya. Maca mancen damel ayeuna kerjana di mana? Bapak kerjana salaku guru bahasa Sunda di SMAN Hiji Ciparai. Nah, ieu sakedik wawanohan ti Bapak. Insyaallah saupamina urang di aya rezekina kanggo urang patepang di kelas, engke urang patepang di kelas nya. Tapi saheulaanan pemargi nuju masa pandemi Covid nya. Pandemi Covid sapertos kieu. Jadi urang patepangna dina media massa heula. Media massa, media elektronik gitu. Media massa mah atuh namina teh koran nya. Tah media elektronik heula. Nah, karasannya Bapak ngadamel video ieu kanggo pembelajaran. Insyaallah salami sataun ieu saupamina urang teu tiasa patepang dina reguler di kelas sapertos biasa, Bapak tiap materi tiap laungan insyaallah bade ngadamel video nya dina channel Bapak YouTube ya. Terus tah kanggo materi kelas 10 semester hiji anu ngawitan nyaeta tah anu bakal dibahas ayeuna nyaeta dongeng. Anu kaduana tarjamah, nu katiluna wawancara, nu kaopatna laporan kagiatan. Tah sanesna ieu bilih benten sareng kelas 10 anu sanes nya ku Bapak dirobih urutan babna dumasar kana nu mana heula anu gampil sapertos dongeng. Sanesna di dongeng di kelas di SD di SMP terus hidup pasti tepang lah sareng materi dongeng sapertos kieu. Bade dina basa Indonesia bade dina basa Sunda pasti tepang. Nanging ku Bapak dibahas deui ieu nu leuwih lengkepna gitu kanggo SMA mah nya. Jadi ieu materi esensial, materi anu diulang-ulang terus tapi dumasar kana kategorina. Kategori SMP sapertos kumaha, kategori SMA sapertos kumaha. Tah terus tarjamah teh narjamahkeun dina basa Indonesia kana basa Sunda, dina basa Sunda kana basa Indonesia jeung sajabana lah. Terus wawancara. Tah
kanggo wawancara ku Bapa didugikeunna materina hungkul kumargi dina masa pandemi sapertos kieu mah hidup tiasa praktek wawancara. Terus nu kaopatna laporan kegiatan. Nya, laporan kegiatan salasna mah ieu pikeun hidup ngadamel laporan dina karya wisata. Tapi duka kena sapertos kumaha Bapak kirang terang. Tapi tiap tahun biasana mah aya karya wisata, tapi kumargi masa pandemi ingat sapertos gitu ayeuna laporan kegiatan duka sapertos kumaha ku Bapak orang damalkeun lah rincianna namanya. Tah Bapak ingatkeun deui dina tiap materi atau bab ieu teh dina opat bab ieu teh pasti aya tugas akhirna nya. Tah kanggo dongeng biasana tugas akhirna ngadongeng. Jadi hidup siap-siap ti ayeuna keneh kanggo ngadongeng. Ngadongengna sapertos kumaha? Ngadongengna hidup ngapidiokeun dongeng hidup di bumi anu saterasna engke diuploadkeun dina classroom nya. Tah ieu dongeng. Tarjamah engke aya tugasna kanggo narjamahkeun atau artikel tanapi naon. Terus wawancara, tah ieu sapertos ieu wawancara sesahnya masa pandemi mah. Insyaallah ke aya teknisna ku Bapak lah. Lapor sami sareng laporan kegiatan. Tah, teras ieu buku sumber. Nah, buku sumberna anu ku Bapak diangge aya 4 nya. Dina 4 ieu benten-benten penerbitna anu ngawitan nyaeta Rancage Diajar Basa Sunda Pustaka Jaya penerbitna. Panggelar Basa Sunda Erlangga. Terus Cahara Basa Geger Sunten. Nu kaopat Pamekat Diajar Basa Sunda Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat. Nah, saresna anu aya di perpustakaan nyaeta Rancage Diajar Basa Sunda. Ieu tiasa ditambut, tiasa janten buku sumber anu utamanya. Insyaallah materi-materina dugi dongkap ti ieu buku. Nah, anu salajengna bab hiji dongeng. Tuh. Bab hiji dongeng bahasa Sunda materi pelajaran kelas 10 ku Bapak disemain hiji Ciparai. Wangenan dongeng, tak ieu anu ngawitan dina dongeng ngawitan mah nyaeta wangenan dongeng. Panaon ari wangenan teh? Wangenan teh dina basa Indonesia sami sareng pengertian. Nya, bisi hidup nu teu acan tepang sareng basa Sunda wangenan dongeng. Wangenan teh nyaeta pengertian dongeng. Dongeng nyaeta carita fiksi anu ngandung unsur pamohalan. Dongeng oge sok disebut ngabobodo budak cengeng. Nya ieu kirata nya. Kirata teh dikira-kira tapi nyata. Cenah, nyatana teh singkatan dongeng ngabobodo budak cengeng singkatan. Saberesna ieu heureuyna sanes namanya. Tah, kabiasaan ngadongeng lain bae jadi alat keur ngahibur atawa keur ngalangenan, keur kalangenan, keur hobi cenah. Tapi nu utamana mah dongeng teh ngawariskeun ajen inajen, ngawariskeun hiji nasehat, malah mandar jadi euteung dina kahirupan. Yah, tos tangtosnya lamun di hidup aya carita tah tangtu aya amanatna. Tah dongeng oge euyeub ku amanatna. Ya, pasti we dina hiji dongeng kudu aya amanatna. Tah amanatna teh pikeun diwariskeun ku urang ka generasi salajengna. Dina dongeng teh pasti we aya amanatna. Nah eta amanatna teh ulah sombong jeung sajabana. Tah, unggal wewengkon miboga dongeng sewang-sewangan dumasar kana tempat katut kapercayaan masyarakatna disebut folklore itu. Katinggalnya. Tah, unggal wewengkon miboga dongeng sewang-sewangan dumasar kana tempat katut kapercayaan masyarakatna disebut folklore. Folklore. Ya. Nah, bet tiasa kitu. Nah, unggal wewengkon teh unggal daerah miboga dongeng masing-masing berdasarkan tempat jeung kepercayaan. Karena sapertos kieu upami
Orang Sunda ngagaduhan dongeng contoh anu terkenal dongeng Tangkuban Parahu. Di Jawa oge pasti ngagaduhan dongeng. Nya, anu terkenal contoh anu ngadamel candi. Di Jawa ngadamel candi eta dongeng oge. Teras anu di Sumatera aya dongeng anu namina teh durhaka ke orang tua. Nya, eta dongeng masing-masing di nanggal daerah. Dumasar berdasarkan karena tempat jeung kepercayaan anak. Contoh di orang di luar negeri aya dongeng putri-putri nya. Aya putri Cinderella, aya putri salju, aya putri duyung jeung sajabana. Eta teh dongeng saras namanya anu biasa ku urang ditinggal dina namina teh film nya. Rapunzel, putri salju eta teh sarasna dongeng. Ngan batur mah kumargi geus namina teh geus pinter ngawariskeun dongengna teh geus teu didongengkeun deui tapi dipilmkeun, tepi ka urang apal da filmna rame. Nya, ta eta batur mah ngabungkus dongeng teh tepi ka kituna. Ari urang kumaha? Sarasna urang ge aya nu bisa ngapilmkeun ngan ngapilmkeunna cara ngapilmkeunna nya sapertos kitu we lah nya. Teu asa pesimis gitu nah rame henteuna saras nama tah dongeng di batur aya nu disebut dongeng putri salju. Cobi di urang aya teu dongeng anu ngaranna putri salju teu aya nah teu bisa kitu kumargi di urang mah teu aya musim salju. Jadi katut tempat jeung kapercayaan teh dumasar kana eta. Jadi tempatna kaos kumaha ye di urang ngabogaan naon ya contoh di batur aya salju jadi aya dongeng putri salju di urang moal aya dongeng putri salju da urang mah eueuh salju tah urang aya naon tah di khususna Jawa Barat urang teh kumargi geografisna sapertos pegunungan gitu mata lolobana dongeng di urang mah nyaeta dongeng ngeunaan gunung sok pilari tiap kabupaten atau napi tiap daerah pasti we di Jawa Barat pasti we aya dongeng ngeunaan gunung. Contoh di Kabupaten Bandung pernah hidup ngadangu aya dongeng Gunung Gelis di kelas 7 SMP tah Bapak terang kene. Hidup pernah ngadangu dongeng di Kabupaten Bandung hidup pernah ngadangu dongeng Gunung Gelis nya di kelas 7 SMP. Tah di Kabupaten Garut aya deh dongeng tentang gunung ternyata dongeng Gunung Guntur nya jeung sajabana lah seueur dongeng-dongeng ngeunaan gunung teh ta eta katut dumasar kana tempat jeung kapercayaanana nya jadi dongeng teh berdasarkan tempat jeung kapercayaanana ya dilajeng. Tah enak ciri-ciri dongeng. Ciri-ciri dongeng teh aya genep. Nya. Ciri-ciri dongeng teh. Anu kahiji nyaeta kaasup kana golongan carita tur ditulis dina wangun prosa. Kumargi carita bentukna pastina dina wangun prosa biasa. Wangun prosa teh nu kumaha Pak? Biasana wangun prosa mah aya dua sesna aya dua kan karya sastra dina bentukna. Nyaeta hiji wangun prosa anu kadua wangun puisi. Wangun prosa nu kumaha hidup siga hidup lamun ninggal ditulis dongeng-dongeng sapertos kumaha nyaeta di paragrafkeun paragraf jadi sadina sabu nan salembar teh pinuh kecap-kecapan tapi lamun wangun puisi nya kitu per bait-bait hidup siga lagu jeung sajabana pasti we wangunna puisi. Nya eta bedana wangun prosa sareng wangun puisi. Tah dongeng mah kaasup kana wangun prosa anu ditulisna bentukna paragraf-paragraf. Terus nu kadua sumobarna secara lisan tur turun temurun dicaritakeunana. Nah tos tangtos baheula mah urang kan teu aya media lain selain lamun ngadongeng teh selain ku nyarita ku bibir lah nya dari mulut ke mulut cenah nya padahal mah dari mulut ke telinga kudu nama kitu lain mulut ke mulut da mulut jeung mulut gitu we lah nya
Sumebana secara lisan turun temurun dicaritakeunana. Ya siga budaya kolot urang baheula nya lamun ngadongeng teh pasti dicaritakeun nya henteu dituliskeun terus dititah maca henteu. Pasti dicaritakeun. Da kumargi nya kolot kan budaya urang baheula mah can kan saresna mah kieu. Henteu sadayana kan urang Sunda baheula gitu bisa nulis jeung maca. Jadi we dongeng mah diceritakeunna turun temurun. Tah nu katiluna aya babagian carita nu sok teu kaharti ku akal atau pamohalan. Tah ieu nu pentingna dina dongeng mah. Nyata ciri-ciri dongeng ngabedakeun dongeng jeung carita sejen mah nyaeta pamohalanana. Tiap dongeng mah pasti aya unsur anu mustahil. Lamun nan ku urang kaalaman ayeuna pasti mustahil eta teh. Contoh dina dongeng sesatoan sok. Aya dongeng anu sesatoan bisa ngomong. Bayangkeun. Ngomong ku bahasa Sunda sesatoan nu ngomong ku bahasa Sunda. Lamun ayeuna Bapak ningali nu sapertos kitu geus ngacrit ka mana-mana. Soalna bawa eta si sato teh kaasupan jin gitu nya bisa ngomong. Ta eta anu pamohalanana. Gunung Tangkuban Parahu contoh. Sangkuriang ambak nya sanggeus syaratna teu katedunan. Terus najong parahu tibalikna geus parahu tibalik teh jadi gunung sok bayangkeun. Lamun ayeuna sangkuriang asup Persib kumaha tah. Ya eta unsur pamohalan lah dina dongeng. Nu kaopatna sok kapanggih babandinganana jeung dongeng sejen di tempat sejen. Nah, jadi kumargi tadi geus disebutkeun dumasarkat kapercayaanana matak di tiap dongeng oge pasti aya babandinganana. Nah, bet bisa kitu dongeng mah dicaritakeun. Jadi sumebana dumasar kana caritaan. Nah, di daerah ieu ye contoh di daerah ieu urang nyaritakeun ngedongeng ngeunaan kabayan. Aya anu samina si dongeng eta teh. Contoh urang kabayan di daerah timur aya nu namina dongeng Abu Nawas. Nya carita-caritana hampir sami. Nya tokohna hampir sami. Tokohna sapertos kitu. Jadi si watakna teh antara dongeng kabayan jeung si Abu Nawas teh sami nyaeta jalma anu pikas sebeleun kadang-kadang mah nya jalma anu males kabina-bina anu hoream wae kabina-bina jeung sajabana. Tah duanana teh hampir sami gitu aya babandinganana. Nah eta ciri dongeng nu kaopat. Nu kalimana ngandung nasehat anu hade. Ya, keur pieuteungeun jalma rea. Nya tos cek Bapak tadi di awal. Dongeng mah euyeuh ku amanat. Pasti we kudu aya amanatna tina dongeng teh. Kumargi nya nilai-nilai pendidikan tina dongeng teh kudu didugikeun ka generasi selanjutna. Matak dongeng mah kudu aya pieuteungeunana, kudu aya manatna. Teu kapaluruh nu terakhir teu kapaluruh saha nu ngarangna atau anonim. Tah ieu kumargi tadi uihan deui. Kumargi sumebana secara lisan turun tumurun dicaritakeunana matak we ka dieu jadi malik teu kapaluruh saha nu ngarangna. Kumargi kitu siga urang lah lamun urang ngagosip di kelas ngagosip. Weh si ieu boga kabogo anyar yeuh cenah. Dijalma ka hiji. Terus dicaritakeun ka jalma sejenna tepi ka sakelas apaleun. Tah tapi di sakelas apaleun teh teu apa saha nu mimitian ngagosipna. Kumargi secara lisan teh nya secara lisan jadi teu kaparuruh ieu saha nu mimitina. Tah lamun kumaha tuh lamun sumebana secara tulis lamun ditulis masuk aya saha ngaran pangarangna. Di tiap buku pasti we aya pangarangna. Jadi lamun ku secara tulis mah sok dituliskeun pangarangna nya. Lamun ku secara lisan mah nya teu kaparuruh saha nu pertama nulisna saha nu dicaritakeunana da teu apal gitu. Ka generasi selanjutnya anu mimitianna teu apal. Tah eta ciri-ciri dongeng. Salajengna
Nah ieu papasingan dongeng aya dua jenis aya dua namina teh teori ngeunaan papasingan dongeng. Kahiji numutkeun Sumarsono, nu kadua numutkeun Yusrusyana. Anu ngawitan heula numutkeun Sumarsono 1986. Nyata aya 5 dongeng di Sunda teh. Anu kahiji Parabel, anu nyaritakeun kahirupan jalma biasa, contona dongeng Si Kabayan. Nah ieu jalma biasa nya, teu aya anu aneh-anehna dina si Kabayan mah. Jadi jalma biasa we. Biasana tokona Si Kabayan mah Kabayan nyieuteung Abah jeung Ambu. Papa teh atos. Kadang-kadang eta nya gitu. Kabayan. Parabel jalma biasa nya laras jalma biasa nu teu ngabogaan kakuatan, teu ngabogaan naon, tipu muslihat Si Kabayan hungkul caritana teh tapi jadi rame. Nya jadi teu aya kekuatan nanaon lah. Anu kadua nyaeta ta ieu Parabel, urang pindah ka dieu nya ngarah babari. Tadi mah jalma biasa aya nama tadi mah Parabel aya nama Pabel. Dongeng nu nyaritakeun sasatoan tapi paripolana siga jelema nu bisa nggunakeun akal pikiran. Tak ieu nu cuk Bapa tadi disebutkeun dina pamuhalan teh. Yen aya sasatoan bisa ngomong nya soalna ieu di paripolana siga jelema. Nya bisa ngomong, bisa aya akalna, bisa cerdik nya. Contoh anu terkenal di urang nyaeta dongeng Sakadang Kuya jeung Sakadang Monyet. Ieu terkenal pisan dugi ka seueur versina nya. Aya Sakadang Kuya jeung Monyet teh ngalanangka, aya Sakadang Kuya jeung Monyet teh terus ngalacau jeung sajabana. Nah, ieu pasti wae aya lah nya tiap ieu. Terus nu katilu Sasakala atawa legenda. Nyaritakeun asal muasalna kajadian, tempat, barang, sasatoan jeung tutuwuhan. Jadi anu ditekankeun dina Sasakala teh nyaeta asal muasalna. Contoh Sasakala Situ Bagendit. Pasti we lamun Sasakala mah sok aya judulana teh Sasakala nya. Sasakala Situ Bagendit, Sasakala Gunung Tangkuban Parahu. Tah eta asal usul. Jadi asal usul teh naha beut aya tempat seperti kieu teh didongengkeun nya. Tapi lain hati eta teh carita aslina kadaya nya. Jadi lain hati ieu teh si asal usul Situ Bagendit teh bener-bener kejadian lain nya. Tetep dongeng mah nyaeta pamohalan, nyaeta mustahil nya. Jadi dongeng mah anggar carita gitu. Ulah dugi ka ayeuna dongeng dijadikeun hiji sajarah, tak ulah. Dongeng mah carita, sajarah mah sajarah we. Tangke urang bahas ngeunaan aya dongeng nu sajarah nanya. Mite. Nah nyaeta dongeng anu eusina raket jeung kepercayaan masyarakat kana bangsa, lelembut atau hal anu gaib. Jadi aya makhluk jijieunnan jalma. Nah naon makhluk jijieunnan teh seperti cenah siluman, terus genderuwo jeung sajabana. Tah eta teh kagolong kana mite. Jadi dia contohna dongeng Nyi Roro Kidul. Kan Nyi Roro Kidul kaasupna siluman nya. Tah nah buat bisa kitu mite. Mite teh dina mitos nya, mitos. Tah dugi ka urang aya ayeuna lamun mitosna lamun urang ka namina teh ka laut selatan, pantai selatan di Jawa. Aya mitosna urang ulah make baju hejo. Nah abad bisa kitu, nah bisa diculik jeung sajabana. Eta mah mitos. Nya, mitos. Jadi mite teh tina mitos terus dijadikeun dongeng. Anggar ya ulah dipercaya kumargi dongeng mah nya dongeng carita hungkul gitu. Ya, tapi euyeub ku amanatna anggar. Ya, nu kalimat terakhir. Tadi Bapak nyabit-nyabit ngeunaan sajarah. Nyaeta sage. Dongeng anu nyaritakeun kajadian atawa jelema anu aya patali jeung sajarah. Contona dongeng Prabu Siliwangi. Tak ieu sage. Ya, jadi tadi ku Bapak dibahas. Dongeng mah dongeng, sajarah mah sajarah. Ulah nyampurkeun antara dongeng jeung sajarah. Sarasna tapi dina dongeng ieu mah nya
anehna teh si tokoh-tokoh sajarah teh muncul tina dongeng. Tapi anggar cek bapak ge dongeng mang sangan saukur carita. Ulah tepi ka ayeuna si carita eta teh dijadikeun sajarah asli. Ulah dongeng mah saukur carita. Matak dina dongeng-dongeng sajarah sapatos kieu nya Prabu Siliwangi terus Raden Kian Santang kan aya nu mustahilna. Naon nu mustahilna? Contoh Raden Kian Santang boga ajian, boga jurus nya. Tapak sancang cenah. Jadi tapak sancang teh nyaritakeun ngeunaan si Raden Kian Santang anu jurusna bisa leumpang tinu cai. Oh, hebat pisan siga Naruto we sugan mah. Jadi tah sage ieu nu nyaritakeun ngeunaan sajarah dongeng teh. Ya, engke lamun aya nu teu ngartos tiasa namina teh ditaroskeun dina kolom komentarnya. Terus salajengna tah ieu nu cek Bapak tadi. Nyaeta ngeunaan papasingan dongeng numutkeun Yus Rusyana. Tadi mah numutkeun Sumarsono, ieu mah Yus Rusyana. Aya opat cek Yus Rusyana mah nyaeta Parabel, Pabel, Sasakala, jeung Mite atau mitos tadi. Sami wae nan ieu nama pengertianna nama Parabel ngeunaan jalma biasa, Pabel ngeunaan sasatoan, Sasakala ngeunaan asal usul tempat, barang jeung sasatoan, Mite tentang mitos. Naon nu teu aya di dieu nyaeta sage nu tadi. Ya, nah habat bisa kitu kumargi Yus Rusyana ngahijikeun antara sage jeung sasakala ta ieu. Biasana mah dina sasakala atau legenda ieu sok Yus Rusyana diasupkeun kana sakala ieu dongengna. Jadi Prabu Siliwangi naon ceuk Yus Rusyana mah lebat kana sasakala atau asal usul kajadian. Teh kan aya sajarahna matak disebutna asal usul kajadian. Tah eta ceuk Rusyana eta bentenna nya da pengertianna mah hampir sami. Ya, kanggo laungan ayeuna mah dicekapkeun dugi ka dieu. Jadi dikawit tadi wawanohan dugi ka papasingan dongeng numutkeun dua tokoh Yus Rusyana sareng Sumarsono. Tah kanggo bilih aya pertarosan ngeunaan materi ti awal tadi dugi ka ayeuna mangga tiasa ditaroskeun di kolom komentar. Terus aya kuisna. Jadi aya pendalaman materi ku hidup kantun dikerjakeun ke ku Bapa di damel teknisna dina GCR. Jadi tos nonton video ieu mangga langsung kana Google Form-na nya dina kuis pendalaman materi. Ya, mung sakitu ku Bapa anu kapihatur hapunten bilih aya kalepatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.